Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Wa sallallahu alaihi nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ila yaumil qiyamah. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu ilaihil wasilah. Shadaqallahul azim. Para ibu, para bapak, anu kusimpurin lebih hormat, alhamdulillah sampai pisan nampi WhatsApp di kiper mangitanya. Penumpang parantos pinuh cenah. Alhamdulillah kalawan semangat anu palitang ageuna para ibu para bapak sadayana dina tolak ilmu. Dimana mudah-mudahan keikhlasan ibu bapak sadayana biasa jalan wasilah kangge ngawujudkeun ketakwaan ka Allah Subhanahu wa taala. Para ibu para bapak anu kusimpulan lebih hormat, suami urang dituntut ku Allah Subhanahu wa taala sangka ngajantankeun tiap perkara nu aya di alam dunia ieu teh sebagai wasilah, sebagai perantara sangkan urang tiasa langkung caket sareng mantena. Kinten-kinten ku di alam dunia ieu anu katinggal ku ibu bapak sadayana berapa persen nu tos tiasa ngajantankeun urang langkung caket ka Allah. Aya teh nu di alam dunia ieu sadayana teh kedah janten perantara ibu sareng bapak langkung caket ka Allah. Tuh. Nu janten pertarosanana sabaraha persen di alam dunia ieu anu tos tiasa ngajantenkeun ibu atau rapi bapak caket ka Allah, kitu buku pertarosana ge. Biasana sok resep dibagi persenan mah. Seberapa persen anu aya di alam dunia ieu tiasa janten perantara. Ternyata saupami ditengah-tengah ku urang sadayana seolah-olah hampir teu aya nu janten perantara urang langkung caket ka Allah Subhanahu wa taala. Tong bujeng-bujeng persoalan alam, da alam mah aya ilmuna. Tong bujeng-bujeng persoalan laut, laut mah aya ilmuna. Komo deui persoalan luar angkasa moal kabayang ku urang. Nu kadepan ku urang ayeuna, nu karadapan ku urang ayeuna nyaeta dina perihal rumah tangga, gaduh putra, gaduh nurang kali, gaduh caroge atau nepi gaduh istri. Pertanyaanana, selama ibu bapak menjalankan rumah tangga, ya, selama ibu sareng bapak menjalankan rumah tangga, apakah rumah tangga ibu sareng bapak teh langkung nyaketkeun ibu ka Allah atau nepi langkung tebih ti Allah? Bingung. Ibu sareng bapak wae ngajalankeun bingung, komo abi berartinya. Dina persoalan murang kali ayeuna, apakah ibu sareng bapak sudah berperan sebaik-baiknya sehingga semakin mendekatkan diri ke Allah atau nepi ka acan? Kelas mau kanaros. Abi nuju naros itu. Ketika ibu menjadi istri, apakah posisi ibu sebagai istri sudah menjadikan ibu semakin dekat dengan Allah atau nepi ka acan? Ketika bapak menjadi seorang suami, apakah posisi suami sudah semakin mendekatkan bapak ke Allah atau nepi henteu? Acan. Ibu sebagai ibu lah untuk anak-anak. Pertanyaan, posisi ibu sebagai orang tua anak itu telah mendekatkan diri ibu ke Allah atau nepi henteu? Iraha tuh acan wae. Nah, makanya Allah Subhanahu wa taala mengingatkan, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha ya jalman iman, anjeun kedah takwa ka Allah wabtaghu ilaihil wasilah. Maka sok siar pilari ku ibu bapak sadayana wasilah, ari wasilah teh perantara anu ngajajakeun ibu kana katakwaan ka Allah. Tapi kada diemut bahwa wasilah teh aya dua. Aya wasilah anu ku sin, aya wasilah nu ku sod. Aya wasilah, aya wasilah.
Naon bentena wasilah sareng wasilah, ibu. Ibu tiasa dugi di Bandung itu karena aya bus. Karena aya kendaraan. Itu disebutna wasilah anu ngage sod. Nah, wasilahna mana? Ibu mau tiasa kana bus, lamun teu aya ongkos itulah. Ya. Ibu mau tiasa bus upami teu aya ongkos. Nah, maka Allah Subhanahu wa taala tara nyebatkeun kieu, ya ayuhan nasu ittaqullah, ya jalma anjeun kudu takwa ka Allah teu. Tapi ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah, ya jalma-jalma nu iman, ittaqullah anjeun kudu takwa ka Allah. Berarti moal tiasa modal ketakwaan lamun teu acan aya iman dina diri ibu atawa bapak sadayana. Nah, iman teh ongkosna kitu nya. Satosna urang gaduh ongkos baru amalkeun amalan-amalan berdasarkan iman itu sehingga tiasa dugi urang kana ketakwaan. Gitu. Kinten-kinten ayeuna nu karendapan ku ibu bapak sadayana dina kahirupan aya teu nu tiasa janten wasilah atau gaduh ongkos. Bade ongkosan. Nya. Atau tapi teu gaduh ongkos maksudna perkara-perkara anu memungkinkan ibu ngamalkeun amalan-amalan iman nu tiasa ngajajakeun ibu kana katakwaan. Hiji pertarosanana, iman aya teu dina diri urang? Yakin kitu? So, urang tes. Ya. Iman aya dina diri urang. Bu. Saupami ibu ngagaduhan bumi, kemudian saya katakan bumi adalah topik teuing. Upami di bumi aya beas hungkul. Teu aya nanaon. Jong-jong teu. Ongko iman. Ongko iman. Bu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saking ku seorang hamba abduhu wa rasuluhu, saking ku cakap maka Allah dina posisi perang Khandaq Rasulullah teu kenging tuangeun naon. Posisi perang Khandaq kade. Posisi perang Khandaq nu diobrolkeun penaklukan Romawi, penaklukan Parsi dan sebagainya. Pokoknya penaklukan besar lah nu diobrolkeun dina perang Khandaq. Tapi kenyataanna dina perang Khandaq selama 1 bulan pasukan Nabi teh kasedep gitu. Dieleheun we kitulah isyarat nama. Sampaikan ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sanes deui nuang gandum. Tapi nu dituangna teh curug dicaian, ancolkeun kana gandum. Napon tah gandum kana curug. Diuapkeun cekap sakitu tuang. Saking ku sering-sering seperti itu gandum seep. Kumaha tuangna? Tenda diteuk dibakar, dimakan. Tendana tina kulit, sanes tina terpal kono asbes kade. Tina kulit. Kita dorok kapoe. Dorok begitulah. Dorok teh aya cai bayangkeun dia. Ya, tina tenda dibakar terus dimakan. Kaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam obrolanna tinggi, naklukeun anu, tapi kenyataan seperti itu. Sampaikan ke orang munafik nyebatkeun gharraha ulaidinuhum. Tuh pasukan Muhammad mah tipu ku agamana. Tuh kan? Coba urang ayeuna. Iman aya di diri urang teu? Aya, saur ibu tadi aya. Serentak aya. Di bumi aya beas hungkul tenang teu? Aya beas hungkul teh aya rencana. Ayeuna mah nyebat tenang geus diwatosan. Nah, aya beas hungkul teu aya rencana. Sampaikan ka muncul ungkapan maknya budak rek dahar jeung uyah kan gitu. Emang uyahna aya gitu. Sebenarnya baca gitu. Nah, gambaran eta teh justru ngagambarkeun bahwa urang teu iman ka Allah teh. Ibu ngadidik murang kali, ketika murang kali sesah dididik kumaha sikap ibu? Jengkel, kasal, putus asa dan sebagainya. Nah, bet aya jengkel jeung putus asa. Lantaran ibu menganggap kemampuan ibu bisa menyadarkan murang kali. Mana Allahna? Ya. Kaduana dina persoalan makan dan minum. Ibu ngagaduhan beas hungkul modalna, teu aya rencana dan sebagainya. Ketika ibu merasa tidak nyaman, teu tenang, nalika ngan saukur gaduh beas hungkul,
berarti ibu naker rezeki ibu teh kumaha hayang ibu sanes kumaha hayang Allah. Mana Allah na? Yakin iman teh hayang itu. Nah, berarti laras harus simpuling sanes teu aya perantara, sanes teu aya beus, tapi persoalan mah teu gaduh ongkos. Beus pamalatak oge, kumaha teh ongkos mah nya? Hese nya dina oge. Nah, berarti urang teh nuju ngobrolkeun ongkos cenah teh Bu. Begitulah ongkos we. Nah, para ulama meningakeun pangna Allah nyebatkeun ya ayyuhalladzina amanu, ieu jalma nu iman anjeun kudu takwa ka Allah. Lamun ku urang diemutan ieu bahasa Al-Qur'an teh seolah-olah ngagero ka urang. Ye nu iman, anjeun kudu takwa ka Allah. Seolah-olah parentahna hiji naon? Takwa, parentahna hiji. Padahal dina kaidah Quran, ya ayyuhalladzina amanu, sedangkan hal itu belum tentu pasti gitu kan. Maka ieu teh sekalipun bentukna khobar, kabar ye jalma iman, tapi insya ngandung parentah. Parentahna naon? Hiji, ieu jalma nu iman, hartosna anjeun kudu iman ka Allah. Ittaqullah sabadana iman, nembe tiasa mintongkeun katakwaan. Saupami ibu tadi nguningakeun iman atos aya atanapi teu acan heug diwaler. Teu aya kenyataan kan gitu kan. Bujeng-bujeng mudag kana derajat katakwaan dalah keimanan oge can aya. Wajar lamun ayeuna ibu sabada ibadah lain mah ngarasa tenang kalakah beuki susah, beuki haridang dan sebagainya. Wajar saupami ibu nalika diuji ku Allah sedangkan eta ujian teh saeutik tapi kemudian dianggap lebih besar, wajar ketika ibu dipaparinan ujian anu suping kamurang kali heug ibu aral. Lantaran setiap perkara anu aya hasil di alam dunia katinggali ku urang itu dianggap berdasarkan kemampuan urang, seolah-olah teu aya perantara di Allah. Nya. Sok Bu tinggal Bu keluarga Imron. Keluarga Imron ya, keluarga Imron kagaduhan orang kali. Istri pamagat. Istrinya parijeng naon namina oge teu aya carogean. Eko teh carogean. Ngagaduhan urang kali istri, ari mana eta istri teh jangan saha? Ari istrina Nabi Imron? Hana. Saurang nu ngajawabna nya. Hadiahan Paji. Iya. Aya bola amplop kosong. Hana istrina Imron. Ngagaduhan putri jenengan Maryam. Maryam teh ngadoa, "Inni nadartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni." Siti Maryam teh nadar, lamun gaduh pamagat, gaduh putra pamagat, rek diwakafkeun pikeun kataatan ka Allah. Ya. Ternyata nu lahir saha? Maryam. Hana melahirkan Maryam. Ternyata nu lahir istri sanes pamagat. Nah, didinya Allah Subhanahu wa taala nguji eta teh. Nguji apakah benar nadar nu disebatkeunana teh kangge ngawakafkeun urang kahina ka Allah tetapi henteu dipaparin istri tidak sesuai dengan keinginan. Saatasna tidinya kulantaran Hana dina posisi tawakal ka Allah, dina posisi laras-laras masrahkeun ka Allah, maka Allah Subhanahu wa taala ngutus Nabi Zakaria. Ya, ngutus Nabi Zakaria kangge ngabimbing Maryam. Itunya Maryam. Kangge ngabimbing Maryam. Ternyata nalika hiji jalmi dina kesanggupan nu terbatas, kemudian dia memasrahkan segala urusan ka Allah, maka di situ Allah bakal ngalungsurkeun atau nabi bakal nyumpingkeun anu langkung-langkung sae tibatan prasangkana manusia. Nah ayeuna ibu, konsep itu ku ibu terapkeun dina hirup. Saupami ayeuna Allah nguji, misal di rumah ngan saukur aya beas hungkul. Ketika hal itu ibu pasrahkan kepada Allah, hiji boleh jadi Allah teh ngintutkeun rencana, atau tapi kedua boleh jadi anggota keluarga anu ngan saukur nuang beas sangu hungkul teh aya dina kayaan tumarima. Mending mana rencana segala aya tapi anggota keluarga teu nampi
atau napi biasa unggul tapi keluarga nampi. Ya Bu. Ya tama kahoyong sanes pilihan Pak. Mending mana? Mending segala aya tapi teu nampi atau napi mending biasa unggul tapi nampi. Mending segala aya tapi nampi. Tidak ada pilihan ketiga. Coba kita mah kahoyong. Nah, ibu bapak sadayana nu disebutkeun wasilah kana katakwaan teh maknana sejauh mana ibu sareng bapak mampu memperjuangkan nya derajat katakwaan anu tos ku Allah ditetepkeun. Jalma nu takwa pasti ka dituna sawarga. Ayeuna pertarosanana ibu-ibu bapak-bapak sadayana nalika ngudag surga Allah Subhanahu wa taala sejauh mana pengorbanan nu kaalaman. Pengorbanan nu kaalaman ku ibu bapak sadayana dina ngudag katakwaan ka Allah. Rasul mah level Rasul dijamin surga, ternyata ujianana muang kumpul gandum dilebetkeun, diuapkeun. Satos kitu teu aya dituangan, aya tenda ditek-tek, dibakar, dituang. Ngalaman teu urang siga kitu. Berarti surga teh jauh keneh kitu we. Ya, tapi begitu pede na urang seolah-olah urang mah da nutup aurat, urang mah da sok salat, urang mah da sok taklim, urang mah da sok zakat, urang mah da sok kurban, pi surgaeun kitu. Dan tentu hal itu belum tentu nampak di diri ibu ketika nyebutkeun ahli surga selama ibu masih menafikan orang lain nu kurang tina sisi ibadahna. Lamun ibu menganggap ibu lebih baik daripada ibadah orang lain, itu cirina bahwa ibu teh teu acan dianggap ahli ibadah di sisi Allah. Teu acan dugi kana wasilah-wasilah acan. Nah, sebab anu diharapkeun ku Allah mah sejauh mana perjuangan ibu dina ngudag katakwaan. Ayeuna ibu ngalaksanakeun salat Isya. Aya perjuangan teu sampaikeun ka luhut layat kesang dan sebagainya. Teu nya. Benten jeung anu nembean salat. Nu nembean salat mah sampaikeun ka kudu perang heula. Perang sareng nafsu, perang sareng hobi, perang sareng kebiasaan. Maksakeun angkat ke masjid, salat, khusyuk teu khusyuk dipaksakeun salat. Sekalipun itu kewajiban hungkul salat hungkul padahal mah. Tapi di hadapan Allah itu dianggapna luar biasa lantaran aya perjuangan. Itu kan? Ayeuna ibu salat berjamaah atau tapi salat maghrib, salat isya, salat 5 waktu lah. Aya perjuangan teu ngalaksanakeun. Komonya ayeuna ngalaksanakeun salat. Nah, bet salat, alasanna naon, Bu? Jawabanna. Bu, ibu naha bet salat? Kewajiban. Tah eta leubatna teh. Ketika urang ngawaler da salat maka kewajiban, jadi kudu dilaksanakeun. Seandainya salat teu wajib, ibu masuk urang ka Allah. Seandainya salat teu wajib, urang bade syukuran ka Allah siga kumaha? Nahan keur we, hirup mah hirup we. Gitu kan? Ngadoa apaan salat wae teu wajib komo ngadoa gitu. Nah, makana Bu, nya nu disebatkeun mudah kana katakwaan teh butuh lelah, butuh perjuangan, butuh berdarah-darah pamitu. Nya ayeuna pertarosanana ibu mengakui iman aya dina diri ibu. Oke lah kieu we urang uji deui Pak. Semua apa-apa Pak ibu-ibu we heula. Oh ngan paling dieu Pak pinuhna. Nu semangata pangkali na diuji kitu we. Bu, dina kaidah iman nu pangluhurna teh nyaeta la ilaha illallah. Nu panghandap-handapna imatatul ada anit tariq, miceun cucuk di jalan. Maksudna ngahindarkeun perkara-perkara nu matak picilakaeun batur. Bahkan aya deui nu ngeuningakeun nu pangringan-ringanna itu adalah al haya'u minal iman. Malu itu bagian dari iman. Malu kumaha eta? Malu nalika melakukan maksiat. Malu ketika menampilkan kelalaian. Malu nalika urang rek berpaling tina kataatan ka Allah. Kitunya rek abi mah isin rek ngagibah teh naha ta eta teh iman. Ayeuna kieu henteu sakedar malu nalika urang bade ngalakukeun kataatan, tapi disebutkeun malu dina iman teh urang ngarasa malu ketika orang lain melakukan kemaksiatan. Bu, ketika ibu diajak gibah ku batur, resep apa hindar?
Nalika bapak ningali batur mukakeun aurat resep ninggalina apa ngahidar? Nah, lamun resep kene tidak ada rasa malu melihat aurat yang ditampakkan, tong bujang-bujang iman pangaluhurna adalah iman pahandapna ge can aya. Berarti sanes iman panglemahna urang teh iman teu wala kaya. Nah, parawis itu Pak Ustaz itu. Parawis. Parawis mohon parawis. Nya ngan aya katinggali, aya ditinggali gitu. Aya ngiceupan nya. Naon bentenna ngiceup sareng ngiceupan? Ngiceup mah sakali, oh mah ngiceup sakali mah beulih Pak. Ngiceupan mah sering. Ari ngiceup mah nya ngiceup lumrahna ngiceup. Ari ngiceupan mah aya niat. Tah. Nya walingan aya isyarat, eta kudu dijawabkeun amal teh. Ayeuna parawis sareng anu menampilkan aurat, pertarosana nak katinggal, apa katinggal terus ditinggal? Katinggal terus ditinggal, gambar kan gitu nya. Rajaki Pak Ustaz. Aya Homer rajaki. Ya aya Homer dina meja gitu aya rajaki. Halal haram. Nah, sok rajin Bu. Nya ieu mah di mana lah pokoknya saya mudah-mudahan di dimana teu insyaallah. Lebih gitu nya beda. Di lemur ieu mah sok aya nganggap bahwa nutup aurat teh wajib. Leres? Tapi terkadang nalika di bumi nah nuju popoe atau napi naon keun bae dari imah. Dibuka we geuningan kitu nya. Ibu nah beri nutup aurat ibu teh keluar atuh kita di dieu. Nah, begini pertarosana Bu. Bu, upami tinggal khobar di toko haram tuh. Apakah ketika di sana kabumi jadi halal? Anggar we haram. Aurat kitu di luar haram, di sana kabumi anggar haram di tebong-tebong mah. Ya. Nah, eta teh disebutkeun iman anu pangrendahna wae can aya. Yakin iman aya? Aya tanu dieu wae dengan hese. Kan? Ya, iman aya meusan. Nah bahkan Ibnu Katsir meningatkeun ketika dina hate urang aya iman dina hate sebesar darah satitik kebul gitu. Pasti eta iman teh bakal ngarespon. Ngarespon naon ketika melihat kemaksiatan hatena nolak jeung merasa malu. Nalika aya kelalaian dina hatena maka bakal guat-guat ngejar. Ya, maka kelalaian pasti bakal guat-guat ngejar. Ayeuna kieu nuju hoream ngalaksanakeun pangaosan misalkan hoream ka masjid kangge taklim kinten-kinten Bu sok maksakeun cengkat apa diguguk? Diguguknya berarti teu aya ngarespon hate eta. Kelalaian masuknya masuk we. Bu kedah bingah hate kieu janten urang janten manusia teh. Malaikat ya. Malaikat teh disebutkeunna abdun mukramun. Hamba nu dimuliakeun. Kedua, malaikat itu la ya'sunallaha ma amarahu. La ya'sunallaha wa yaf'aluna ma yu'marun. Sampaikan ke malaikat itu tidak pernah bermaksiat ke Allah jeung senantiasa melakukan apa yang diperintahkan. Sehingga zikir kangge malaikat mah mangrupikeun insting. Jadi teu kudu dipiurang deui. Pasti we zikir. Waktu lengong saeutik, waktu dan sebagainya pasti we zikir. Setiap aya perintah kana nungguan kela. Malaikat pangliukeun angin. Cek malaikat teh kela kagok moal. Malaikat mau kitu beda jeung urang. Gitu kan? Nah, malaikat disebutkeun ahli zikir dina Quran, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, senantiasa bertasbih dan mensucikan nama-Mu. Itu kelantaran memang perbuatan atau padamulan malaikat mah zikir we hungkul. Beda jeung manusia, instingna aya dua, wa hadainahun najdain. Sehingga manusia mah dikasih pilihan ku Allah bade zikir, bade lalai. Ketika manusia bisa menempuh zikir, gitu kan, maka dipastikan manusia teh bakal lebih daripada malaikat derajatna. Tadi malaikat disebutkan aya perintah langsung goreja. Urang nalika aya adzan goreja ka masjid, apa kela? Kela berarti kagok kan gitu kan. Sabobak deui. Dan kagok isi labu, wah kemana mah alasan aya we. Berarti kurang teh tidak memprioritaskan Allah. Maknana teu aya satitik iman dina diri urang.
aya satitik iman dina hate urang. Lamun teu aya satitik iman dina hate urang, maka moal aya amalan-amalan atanapi hal-hal naon wae nu aya di alam dunia ieu nu tiasa nyakatkeun diri ibu atanapi bapak ka Allah. Sekalipun katinggal unggal dinten, Bu, bapak teh kasempatan ibu kake takorup ka Allah dimanfaatkeun tara? Muhun Bu cara ge teh sebagai hiji-hijina perantara nu bungkeulekan katinggal anu tiasa nyakatkeun ibu cakap pisan jeung Allah. Pertarosana dimanfaatkeun teu? Da teu pake bosen. Tara. Kadua, murang kali ibu teh hasil hese capek ibu teh kan gitu sareng bapak. Ku Allah teh dijadikeun satu perantara kangge takorup ka Allah. Dimanfaatkeun teu? Henteu nya. Henteu. Nu cakat wae teu matak janten perantara. Bahkan Bu, saupami ibu uninga sababaraha perkataan ulama bahkan disebutkeun dina salah sawios hadis, ternyata ngiceupna seorang istri, ngiceup hungkul imang ngiceup biasa san ngiceupan. Ngiceupna hungkul seorang istri selama dia itu berada dalam ketaatan suamina, ngiceupna ge dianggap zikir. Ngiceupna hungkul eta teh Bu. Dasar kicau atuh. Ngiceup ramen teh Bu maksudna. Sanes kelaser ngiceup. Tapi ketika ibu berada di ketaatan kepada suami, jadi renghap ibu ngiceupna ibu selama ibu aya dina ketaatan ka suami, itu disebutkeunna zikir. So, pada luar biasa kumaha ibu-ibu mah ka surga gampil. Kana-kana ge gampil. Bapak-bapak ka surgana hese, kana-kana gampil. Nya. Nu bangseuna ka neraka? Istri. Gara-gara saha? Ngomong istri seueur di neraka ngan pamagat kita saruat, teu saeutik. Gitu kan? Tah, berarti berarti ibu kedah mulai introspeksi bahwa anu disebutkeun wasilah teh teu kedah mandang amalan terbesar. Terkadang orang menganggap tahajud. Wah, abdi mah da ibadahna ge saeutik keneh. Naon wajib we hungkul can bisa tahajud. Padahal anu pangcaket-caketna aya hiji jalmi, aya hiji salah sawios tabiin lah masa Umar. Jalmi eta teh subuh teu katinggal di masjid. Teu katinggal di masjid. Sampaikeun ka ku Umar ditaros ka ibuna. Mun bahasa urang mah euceuk, ai budak euceuk ka mana? Ka masjid teu katinggal di subuh. Tuh kan? Ku ibuna diwalar eta budak teh pitos salat Isya terus-terusan salat. Sampaikeun ka rek subuh ngalenjak da tunduh. Subuhna kasiangan jadi salatna di bumi. Cek Umar, hade keneh salat berjamaah subuh di masjid daripada ngalaksanakeun salat nu model kitu. Cacakan salat sawewengina gitu kan, tapi subuh nyababkeun kasiangan, maka dietang lalai. Oke lagu. Terus dipaus eta di